Ari pami surat Al-Maidah pami ari aya doakan ngonaon gitu. Ieu ayat sabaraha gitu. Tah aya Bu. Wirid. Biasana kan guru diajarkeun teh begitu urang ngaos ningnya. Abdi emang oh iya ajarkeun ajar langsung. Al-Maidah aya. Al-Maidah insyaallah ke di pilar heulanya ada abdi teu katalar sih. Oh. Mohon. Al-Maidah. Susur Bu dina tiap suratnya sebenarnya aya dua doa teh. Doa aja kan ada gitu mun abdi ngajarnya pas pelebah ayat iya teh bacakeun keur anu gitu. Nah, iya, ibu mah pasti ijabah soalnya kan selalu baca Quran. Nah, kita rahasia doa. Tapi kan hoyong maroskeun gitu hoyong eta sara eta ayat kasabara Al-Maidah anu kanggo diwirid gitu. Mangga insyaallah kayak di pilar kabrinya. Aya bukuna Bu namina Khazinatul Asrar. Al-Ikhlas oge nu 1000 hiji teh tidinya. Eta tiap surat aya Bu. Aya doana, aya naon, aya padilah, padilah naon sebetulnya asror. Rahasiana gitu kangge ahli wirid gitu nu seneng wirid. Al-Maidah punya. Masalah kedi. Enak surah Al-Filnya. Paling oge eta abi mah suratna teh dong hatuh geus kitu jadi panti wiridna teh nu henteu salah. Abi surat nu geus eta we Al-Maidah sareng Anisa. Mangga, mangga. Hiji nya bena mah eta we aos kitu. Kan tiga kali paling kiri dua teh. Jasa sadayana di aos, jasa sebahagian gitu da. Sanaos aya tetep mujizat Al-Qur'an mah. Anu penting orang ngaos kana ngawirkana takzim mengagungkan gitu. Itu kalam. Al-Maidah mah sapina majmu saaya di mana majmu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratim min sijjilin faja'alahum ka'asfim ma'kul. Mangabu penek. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al qaidahum fitadlil pina motobinya banyak fitadlil fit tadlir. Ya. Ai dia kan tiasa disambungkan ya. Mangga, jantan idgomnya, mangga. Fit tadlir. Pina panjangkeun matobi. Fit tadlir. Pina ge matobi ieu. Fit tadlir. Mangga. Fit tadlir wa arsala alaihim toiron ababil tarmihim bihijarotim min tarmihim min apa tuh tarmihim bihijarotim min sijiling faja'allahum ka'asfim ya, fim idgom ka'asfim ma'kul ka'asfim laras ka'asfim ma'kul dicentokkan mana? Ma'kul ka'asfim ma'kul ka'asfim ma'kul ya. Alam tar alam aya mim mati mayunan ta cik naon namina ta idhar mimi idhar sapawi ma mayunan ba oh mayunan mim mati mayunan ba idha ikhfa nya ikhfa sapawi idhar sapawi ma bu anu minan wau sareng pak teh pamisalian ti eta mah
Idahar Mimi. Oh, iya Idahar Mimi. Idahar Mimi mohon. Mayunanta. Dan kan hukum mima teh upami humayunan huruf jayah teh kabagi opat. Pertama igom mutama silen. Naon Bu? Igom mutama silen. Eta mah mim mati mayunan mim. Mim. Mim mati mayunan mima igom mutama silen. Kedua mim mati mayunan ba. Idahar. Ihpa sapawi ya. Mayunan mim atau mayunan ba terus katilu mayunan pa sareng wau. Idahar sapa sapawi. Pasalian ti huruf anu opat ieu mah lamina idahar hungkul. Kurang sebenarnya idahar mimi. Oh. Ya, harus dengar rasnya. Ya. Memang harus diajarkan tapi kan kadang-kadang orang biasa nyusunah kumaha ya. Kalau dia namanya dijelaskan deh kita. Jadi hukum mimati bertemu dengan huruf hijaiyah yang 28 itu terbagi 4. Jika mimati tersebut bertemu dengan mim lagi disebutnya idgham mutama silen. Jadi mim yang pertama itu masuk ke mim yang kedua. Dimasukkan. Jadi kayak satu mimnya begitu. Nah, kalau mimati mimnan ba ikhfa sapawi ya. Jadi hurufnya satu-satu nih. Idgham mutama silen mimati menghadapi mim. Satu ya hurufnya. Kemudian ikhfa sapawi mimati mimnan ba. Kemudian yang ketiga idhar sapawi. Ya mah mimati menghadapi pa dan waw, dua huruf ya. Jadi kan udah 4 huruf nih. Nah sisanya kan 24, dan kan 28 diambil 4 tinggal. Nah yang 24 ini mah sama semua. Idhar mimi ya. Idhar saja sih tapi karena bukan nun mati dan tamim kita namanya dengan idhar mimi ya. Jadi alam taro itu mimati mayunanta apa namanya hukumnya? Idhar mimi. Idhar mimi. Alam taro tong lemiteng tong lemiteng tong alam salah asal ke kuping M ya langsung kana T. Alam taro kaifa fang ala rob ditasin ya ditan musadan robu kabi aus sod ayah suara sopir ngehewas aus cep gurami macam nah lambe nulur cicingnya ngucapkan teh lambe nu handap monyong sateh iya as saya as ha mata mata terharkan tanda-tanda dia naon mata berdiri di atas selain hamja bi as ha bil alif lam komariah komariah ya alif lam hadapi fa fatih harap komariah bi as ha bil fi. Nah kalau dibaca 6 harakat disebutnya apa nih? Feel. Iya nanti. Mat. Arid. Lis. Sukun. Kalau dibaca 2 harakat, nah disambung baru matobi. Bi ashabil fili alam. Yang asli nak. Eta fi nak matobi. Matobi. Mau kembali wakop, alamnya kena disukunkan. Jadi tapi opat. Panjang nak 2 tapi 4 jadi genap. Mat arid lis sukun bi ashabil fi panjangkeunnya. Nanti ni bebot teh. Wah, ieu mah jadi wakaf ya di napil nak. Berarti mat arid lis sukun. Wah, ieu mah disambung ya dia baca pili nak. Eh berarti mat to bi fi teh. Alam yaje yaje. Kokola. Sugro kubro. Sugronya mat di harwabahnya disukunkeun. Alam eta alam mim deui bayunan iya naon cik? Tadi teh ya. Tadi teh ya. Tapi ieu mah iya sami wae nya. Tah kan 24 hurufna Bu. Oh. Salah teh nu opat tadi we idahar mimi. Nu opat teh naon Bu tah? Mim nya ba wau jeung fa. Tah salian teh ieu mah salianna idahar mimi. Paling seueur hurufna 24. Mim mati mana 24 idahar mimi. Alam yajeng al-kaidahum ta ya mimati minan fa nanta hum idhar mimi sami idhar iya idhar sapawi sapawi kan minan fa sareng wau mah beda ya kan mi apa idhar sapawi kaidahum ta kaidahumnya ya mimati minan fa eta mah idhar sapawi kaidahum fi panjang pendek panjang sebenarkan namina matobi tanda na aslama ya sukun fi tau li panjang pendek panjang sebenarkan dua ya namina matobi tanda na
kasumayunan ya syukur. Ya, pamit disambungnya. Fitau liliu nahaliu. Idgom. Idgom kemenawan. Bigunah. Bigunahnya. Dua deh kecil harkatnya ditahannya. Fitau liliu wa arusalam alaihim tayamimati minanto. Idahan. Eh, kak. Mim mati menonto. Ya. Idhar sapawi gitu. Idhar? Mim tapi kayaknya. Sing nyambut nang ngomong apa tanya. Nama yunan mim. Iku mata masilen. Mim, Mbak. Mim mati menan, Ba. Ikhfa sapawi. Mim mati menan wawu sareng, Pa. Idhar sapawi saling catama idhar miminya. Wa arsalan alaihim toiron. Nah, toiron? Idhar. Idhar, betul. Tapi mainan? Maunya Hamzah. Hamzah, kan ya? Saya bingung, jadi nanti toiron, apa? Bapak panjang pendek? Panjang. Berharkat? Dua. Namina? Matobana? Patah mayunan alif. Ababi atap pemdi wakopkeun genep harkat disebutna naon? Mad arid lis. Pemdi dibaca dua harkat ye, dibaca laknanya. Ababilatar. Jadi nambi na. Matobi. Matobi. Sing paham bunya. Ababilatar mi panjang pendek. Panjang. Harkat namina. Matobi. Tanda na. Tarmihim tami matuminan ba naon? Tarmihim idhar sapawi. Sapawi. Ihfa sapawi. Ibu ya kejelasan. Sapelet ihfa sapawi. Ihfa sapawi. Dino ieu mah asarek itu ragu-ragu nya. Tapi belajar begitu dah. Sampai ge kudu panonton mah sok ragu-ragu itu muntas ku guru. Tah itu ragu-ragu sieun. Iya. Belajar dia sieun lepat nya. Lumrah anu merasa orang itu belajar selalu enggak bisa. Bilangnya gitu. Abdi ge gitu. Cek sieun ngahulang dia. Pas di sana di pesantren Bu, begitu kolot teh nah ilmu teh tuh. Nyuhun Bu. 7 tahun abdi. Anu sakitu laminat teh. Anu laminat anak kamu. Ngagebleg we. Tapi bisa we. Bisa demi orang ngawas daek datang di ilmu tak gitu. Jadi bapak cuma sian. Begitu ibu memerlukan ilmu dan so, pernah dipelajari bakal langsung sumping. Gitu. Nanti Allah karena ilmu mampu. Ya. Tarmihim bihija ja panjang pendek berharkat namina tanda na bihija rotim tim idkom idkom naon bila eh bigunah bigunahnya tanda namina mim huruf bigunahnya seberapa hiji genap bigunah oh opat janmu teh huruf idgomna genep mung kabagi dua aya bigunah sareng bilaguna ta bigunah opat bilaguna dua bihijarotim min ipa paha nun mati bayaran sin iya nun mati bayaran sin teh nusa ina bagus min siji ji matobi min siji ling ling ipa iya min siji ling faja'alahum mimati minan kap mimati idhar idhar mimi faja'alahum ka'asfim fim idgom bigunah bila guna bigunah bigunahnya dua deh kita harga tahannya ka'asfim mak kul emang dari wakob dari akhirnya jadi mad ada lis sukun tapi mau tiasa dimatomi kan kecuali disambung jam pas malam sana ka asfim makulim bisnya jadi lim kan iklab tapi mainan mbak sana alif ye pat ye na patahna berdiri di bawah kumaha macana nu mana ibu no iya no mana kuraya pihim san iya di no iya di na surat pihim ya tak ya tak iya berdiri gitu iya iya bengkok asa dia dia mah miring ya, oh iya ya tak mah mat badal dibaca na panjang panjang dua harkat ini ada iya ila pihim ya tanya iya patah
di atas alifnya. Di atas sareng di bawah sami ya. Badal. Badal. Hamzah di bawah atas alif, di atas hamzah. Mergi alif mah salamina ge sukun, tidak pernah berharakat. Nu berharakat mah benar ham. Hamzah. Itu bentar nanya alif sareng hamzah. Orang udah terang mah kalau sama da hamzah. Ya. Apa bedanya alif dengan hamzah? Alif mah selamanya sukun. Tidak pernah berharakat. Fungsinya teh sebagai pemanjang bacaan mantep gitu ya. Pami hamzah teh terus menerima harakat. Jasa kasroh doma tau kasroh doma patah. Patah ya jadi. Kecuali alif teh pami di awal teh kadang-kadang ngadadak di harakatan gitu namanya tahfifan linutiyah tambah. Terus alhamdu. Asal mah teh harakat teh teh alif. Ah namun tidak harakatan mah teh dibaca. Di harakatan teh tahfifan linutiyah. Iya. Datang umur nih alif bu. Alif berharakat karena terpaksa gitu kan. Aslinya mah teh harakatan alif mah. Makanya ketika dijepit teh jenteng ilang deui harkatna. Bismillahirrahmanirrahim kan itu mi alham. Mil. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjilin faj'alahum ka'asfim makul. Ya teh nalika kanjeng Nabi udah lahir bu. Sumping Abrahah teh aning nyerang ke Mekah. Kasukan gajah. Badan ngacukan Mekah tapi kalah kamana aning hancurnya burung ababil teh. Manuk di. Jadi sabata tahun gajah harita teh ada zaman eta mah cacing aya taun. Islam jadi sesuai kejadian we nambena teh kitu tahun gajah mun teh aya kejadian naon deui teh Januari Februari. Teu acan harita mah bu. Nah begitu ngali ka Madina aya Muharram Safar teh gitu kan. Eta tahun berdasarkan peredaran bulan disebutna tahun Qomariyah. Qomariyah. Tahun Qomariyah apa ini Masehi mah kan berdasarkan matahari, Samsiah eta tahun Samsiah. Tahun Masehi. Sanes nyandakeun kawitan Nabi salahieu di sana Masehi oge sarua. Sadaqallahul azim.